acara kaum dangu. Wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng panggeberahman. Pangjaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nukatunda carios nyambung judulna nyaeta Duriat Kabawa Ajal. Ye dongeng para wargi sadaya karangan karangan Koswara hapunten para mitra. Ye dongeng karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ke-7. Para wargi sadaya, manuk-manuk recet di sarada patembalan jeung pada baturna balogernaker. Suka bunga peda alam bengras, lenglang langit taya aling-aling, jauh kana pihujaneun eta manuk-manuk baraceo bari tingkeul leber tina tangkal kai nu hiji kana tangkal kai sejen. Di antarana aya oge anu para mitra sadaya harita teh. Manuk-manuk nu tingkeul leber teh harita ge para wargi sadaya. Manehna siga nu gebeberah kana kaayaan Bahdira nu ayeuna keur diuk ngareneng jeung Mang Emo. Aduh, kapunten ieu teh Bah teh ieu teh sia nulungan abdi teh. Sanes teh ga, sanes teh karunya ka Bah teh namun da kumaha atuh bingung abdi teh Bah. Ceuk Mang Emed nyarita daria. Najan manehna tukang heureuy tapi bisa bae sawaktu-waktu manehna nyarita daria. Bahdira jadi ngadak-ngadak inget ayeuna mah karena kejadian anu kealaman di imah juragan dulu. Memang kaharti ku Abah oge Jang Emed. Munyang Emed ngalanto nyamperkeun harita teh aduh tang tu bakal kabarerang. Teu salah Jang Emed mah teu. Nu salah mah kaayaan Abah Jang Emed. Bahdira ngarahuh redalila karasa dadana asa aya nu nindihan. Nya make Bahdira nu lepat da sausaha. Ya, Abah mah teu ngukul ka kujur we, teu nalipak ka awak sorangan. Ku Abah datang teh maksud derek nanyaan. Kaneng Yanti pikeun anak Abah Jang Sukma. Teu ngukul ka kujur sarua we jeung biit ngeuneuk-ngeuneuk pasir jog-jog deureuy buah loa cecenet mane kiara. Sarua we jeung bonteng ngalawan kadu atuh lamun dibandingkeun Abah jeung juragan dulah mah kitu. Tah numatak oge Jang Emed. Anu salah mah Abah tak itu. Pokona mah ya. Jadi nyakitu teh awe. Ih, ulah melepatkeun diri nyalira tu balah. Sikabeh mah da teu lepat henteu. Memang kitu meureun asawangan Jang Emed mah Abah teh teu salah tapi Abah mah tetep ngarasa salah. Lauta teuing make hayang bebesanan jeung jalma pangheubeungarna di sakolong langit. Make hayang boga minantu ka anak jalma juga lah, sagala boga sagala aya. Eta deui si Sukma heuh anak Abah. Aduh. Make hayang boga pamajikan ka Ning Janti. Budak geulis, budak pinter bari jeung anak nu beunghar. Beunghar bari agul ku kabeungharanna.
Padahal aku duna majuragan ulah teh sadar yang harta teh kena aku beak. Banyak teh kena aku ledis. Ia harta dipakai somong, adibung, adiguna. Kekayaan dipakai alat pikun ngahina kasah sama jalma. Loba duit dipakai nganya nyeri ka jalma sejen. Nah, atunya make ayah nyubung harjeng numistin. Jadi weh, loba kan nyeri jeng kapuri. Dia dunia teh model nukalaman ku apa. Ya, nyemohon atas sangki weh. Bakal gitu dunungan abis itu dabah. Mang Emet dina ngomong na kawas nu ditujukin ka dirina sorangan. Nagereneng bari teu karasa manehna dina hatena miluna langsa. Milu tu genahkan nasib nu karandapan ku Badira. Ngapunten para wargi sadaya. Cing eta watos kaning janti we anyeun teh pohara ageung ngacindana kajang suku ati abah deuh. Malah ka abdi ge sering nyarios cenah janti teh bakal sugema sajeroning hirup rumah tangga. Sajeroning hirup buming kang di alam dunya. Asa tiasa laksana we ini ka sanjang suku ngajak itu cenah. Teu sangki juragan ulah kali garwana bakal mengaskeun harepan janten putra. Rentas we atuh kanyaah teh. Kawas anu teu anom heula we teu ngarasakeun kana kaayaan mana anu janten putra. Geus ilahar di mana-mana oge jeung Emet. Yen kolot masuk kayang menyang sorangan, kabiasaan yang masa kadar ngatur ngutung eta. Kudu kitu, kudu kieu. Bari sagala rupana kudu ditutut kun kudu digugu. Tur teu mikirkeun anu jadi anak teh kumaha ka aya nu sabenerna. Kumaha ka ayang nu sanyana. Aye, geuning geus beurang deuing teh Jang Emet rek balik ka abah mah. Bah diracengkat tina diukna. Mang Emet oge cengkat tuanana narangtung terus babatak kadenge tulang-tulang tingkar. Mang aduh bae bade mulih mah mung abdi mah ba. Kupujeuh we mugi ka jantanana mae teh ulah bade didongengkeun ka Jang Suko mah hawatos bilih kumaonan ba. Oh. Agana cuma manyawian abdi tiasa. Abah kal masihan duang ka juragan ulah garu-garwana. Manyawi we manawi acapakna ge coba lah ka bayun mah kersana bi Jang Suko. Nya syukur we atuh ari kitu mah Jang Emet. Tapi asa jauh bakal kena hasil teh. Nempok jeung nyaksian kaayaan juragan ulah jeung Bu Mimi. Nu sakitu kabuktianana Jang Emet. Yeuh abisi ngarep-arep beuni mah. Mangga-mangga bah kade ah. Dili yeuh, abdi mah ulah kaciut kulit ka bawah daging. Nah, panjang Jang Emet bae teu naon-naon barina oge. Bahdira init ningalkeun eta tempat leumpang ka kulon. Sedengkeun Mang Emet balik deui ka imah dununganana. Sajeroning leumpang Mang Emet mikir ulang naker. Neangan jalan jeung tarekah kumaha carana kumaha akalna pikeun mangaruhan. Kanu jadi dunungan sangkan pikiranana jadi robah. Dipiharep nu tadina ngewa jeung ceceub ka sukma jadi robah maliknya ah jeung deui. Di pihak sejen yang Yanti masih ceurik nyegruk di jero kamar bangun ukanya nyerian. Manehna pohara tugenahna. Pohara amakeunana anak-anak kaayaan jadi indung bapa. Nutu narima kana kadatangan Bahdira. Bahdira sasat ngadoni carekan lak-lak dasar. Pedah nerangkeun pamaksudan sukma nu miharep ka dirina. Ngajak laki rabi ka dirina. Kuinung bapana ngadoni sisia harita teh para mitra diusir. Disina balik bari dicarekan ngedalkeun kekecapan nu kasar. Nugari hal jauh tina basa kasopanan. Teu ngajenan pisan abong ka jalma taya kabuga. Di tengah imah juragan dulah jeung Bu Mimi masih dariuk dirinya. Dina korsi para mitra bari paroman itu ieu ge bangun masih keneh ngemuka amek jeung kakeuheuh. Sora nu jadi anak mah nu kadenge keur nyegruk ceurik teu yeuh diperhatikeun sigana teh. Teuyan pisan sia. Kurang ajar teh. Padulah ngagerendeng bari leungeun dipeureup-peureupkeun mepegan meja. Saha anu kurang ajar teu uyahan teh apana? Sidira atawa ibu? Bu Mimi neuteup ka juragan dula. Barinya kitu dina hatena mamedengha keuheul. Kakeuheul jeung kaamak teh ngegenuk sagede gunung. Sidira. Teu ngeunah aing mah. Sangeunahna we rek ngalamar ka anak urang tiban ngabanjut duit 30.000 perak. Memangna anak urang teh anak kelenci bisa diutukeurkeun kitu wae? Gableg keke, nyosnya jemaah teh.
Memang tega belak cedok pisan sama si Dira. Pangrasa teh jadi jalma weunghar meureunanya. Sakitu taya kaboga taya kagableg teh. Kumaha mimitina teh apana cing atuh. Teu puguh teuing. Bu Mimi puguh teu nyaho mimitina nu matak nanyakeun kitu. Apan basa manehna datang tas ti Citimun teh kasampak juragan dulah. Geus nya ieu nyarekan nyisia ka Bahdira. Ohnya kitu mimitina mah ditanya oge mung nerangkeun si Dira teh. Ditanya rek naon anggur ngahuleng. Ana ngomong hese rek wakca balaka. Da eta meureun geus terus rasa mun kami bakal ngambek. Ari teun teh sanggeus didesak terus kakara manehna wakca. Manehna cenah. Heuh anakna heuh si Onton Sukma ngaharep ka anak urang. Kasebeleunna karaing mah. Eta mah jalkeun si Nyai Nagus Loma jeung si Sukma. Kitu pokokan si Dira mah. Keteuing bener henteuna mah. Mun nya teh asa kaleuwihi anak urang teh nya. Maksud ibuna? Heuh kaleuwihi. Ari kacep budak nu sakitu ka Raspatina embung. Ari kapantar si Sukma. Daek pan kaleuwihi nu kitu teh, bener henteu? Ya bener nu majak ari kabudak ulah sok ngogo teuing kitu balukarna tah. Jadi ngalunyak ngelawan kan jadi kolot. Nges lah. Sok nyalahkan ke hidung na wae. Naon-naon teh barina oge bapak mah. Barina ge kami mah yeuhnya. Nepikeun nepi ka iraha oge moal deka ngawinkeun jadi anak ka si Sukma. Naon araheunana, naon tinggalieunana. Pokona mun dina sirah mah sirah gunul. Weubukan weubut cabuteunana. Rek sili cabut jeung nu gunul. Atuh naon rek dicabutna? Eta si Nyaina geuning ngagupuk ceurik apana? Puting tadi, sapa puting cerik, ayeuna cerik teh wae. Sarwa salah lah keur ibu mah. Bae antep lah. Kelieur-lieur mikiran meureun oge. Jung juragan dulah nangtung kop kana kunci mobil nu ngagoler luhureun bupe. Teu kagoda lah. Mun sareng ibu kitu, babah wae lah rek ieu nangkeun dulah pikiran. Aya ngajaran wae jalan-jalan sorangan. Leos juragan dulah keluar kebat ka garasi ngaluarkeun mobil. Geleser mobil sedan teh kaluar ti pakarangan eta imah gedong ngageleser maju ka wetan. Bareng jeung majuna eta sedan di sitiran ku juragan dulah. Harita Mang Emed datang. Terus Mang Emed mah kapipir neruskeun hanca narokan suluh anu can rengse. Sedengkeun Bu Mimi ditinggalkeun ku salakina. Manehna nyampeurkeun ka palebah pantok kamar nu jadi anak. Disurungkeun tetela pageu. Diputerkeun gerendelna teu daek muka, meureun mana kitu ge dikonci ti jero. Yan, Yanti. Ya ibu ieu buka pantona, ibu rek adinya ya. Tapi nying Yanti teu ngawaro kana panggentra tina jadi indung. Manehna anggur beuki tarik ceurikna. Yanti, ajan kumaha ibu moal ngidinan hidep hadean jeung Sukma? Kejem. Keblug kadenge kaluar aya suara nu ngageblug. Luka kasur ditonyok, luka naon. Aing malah, aya-aya wae, jalma kokolo nyosok malah terosa dipi berat. Ari karugeus pugu berat beunghar, segala boga, segala aya kacep budan mu. Hah, dasar budak teh. Kitu mah ngaleos Bu Mimi ningalkeun lawang pantok kamar anakna. Sup ka kamar gesat-gesut dangdan. Siga mojang ngora we geus dangdan mah dangdan sataker kebek. Segala dipake, segala diulaskeun meni sugan mah para mitra sadaya. Edun lele ngobohongan hati. Reng sedang dan kop kancek kunci motor. Hah, kebat keluar muru motor nu tadi dituna. Aku neng Yanti dihirupan. Ya, sugan ibu-ibu modern, orang itu numpak motor mah hati. Ibu-ibu numpak bebek, kan mah modern. Aduh, ibu modern ya. Geleser maju harita kene Bu Mimi geus aya dina sadal motor bebek. Model panganyarna jaman harita ningalkeun imah maju ka kulonkeun. Buka rek ka mana nu tetela tinggal sora Neng Yanti nu kadenge di eta gedong sigrong teh para wargi. Ngaso heula ngaso. Thank you.
mitra sadaya, nusami-sami ngadangukeun hidong. Atuh para wargi kaum dangu, hiji gambaran. Kula warga juragan ieu para mitra juragan dula sareng jua gemimi. Anu memang anjeuna neangan kabagjaan, neangan kasenangan bari sewang-sewangan. Ieu awal tina hancurna para mitra. Awal tina burantak, batu burak-rakana rumah tangga. Awal tina ancurna rumah tangga. Sok sanaos engkena kaditu masih kene tetep renggenak ngahiji cara para wargi, namun awet rajet jadina para wargi sadaya. Awet rajet ya, acuh. Yaitu awal tina kehancuran rumah tangga. Gampil pisan ancurna rumah tangga dan ukiya para wargi. Kumargi sewang-sewangan, neangan kesenangan anak. Tuh. Ai kada nama neangan kesenangan teh babarengan di rumah tangga, di imah, kitu para wargi sadaya. Pula ieu mah kalaluar neangan kesenangan sewang-sewangan. Sok sanajan memang teu naon cenah, ngan saukur pelesiran ningalian hawa ateunan teh ngararasakeun ieu segerna hawa. Tapi lamun ini teh sewang-sewangan sorangan-sorangan, waduh bahaya para mitra. Bahaya setan di disurak. Oh. Setan bari disurak ngewek ketek we boh ka juragan dula ka juag mimi di elek etek dua anakku setan teh para mitra sadaya. Kitu bari setan mau banera sorang-sorangan gitu ngene. Ka juag mimi kumaha cenah ngeletek ngewek ketekna ka juragan dula kumaha ngelek ketekna kitu para wargi sadaya. Awal tina kehancuran. Namun pemi angkatna sasarengan mah para mitra ai paribasa kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salogak. Silih percaya dina hirup rumah tangga kitu. Pokona mah silih ebrehkeun ka sono dina hirup rumah tangga. Ulah kitu ieu mah juragan dula kakaler juag mimi kakidul. Pan bahaya kitu para wargi. Sok sanajan imah alus gedong sigrong kitu. Di imah harurung harerang teu matak jadi genah. Teu matak jadi betah geuning buktor sanaha tingkalah tingareungit kalaluar. Ai kuduna mah di imah teu matak jadi betah para wargi sadaya. Nyeun kabetah nu di imah teh teu aya deui iwati aranjeunanana anu kudu nyiptakeun kabetah cicing di imah. Ieu kunci atanapi resepna. Mangga urang teraskeun. Tuna carita kaayaan juragan dula sareng juag mimi. Ayeuna kocapkeun ambu emeh jeung sukma. Geus nyeri beuheung sosongeteun lengo deui ngadaguan datang nabah dira. Tapi nu didaguan tacan keneh jebul, tacan aya keneh datang. Hal ieu ngajadikeun ambu emeh deg-degan oge. Sok sieun nu jadi salaki ngalaman kajadian nu teu dipihar. Komo sukma mah ngarasa panasaran leuwih parna batan indungna. Panasaran hayang geura nyaho hasilna. Naha panglamarna teu ditarima ku indung bapana Neng Janti atawa henteu. Nya lantaran hayang nyaho kana hasil nu jadi bapa, ngajadikeun sapoe eta mah sukma teu ka mana-mana. Tapi rasdi kana naon anu katempo jeung kasaksi, utamana mah gerak-gerik jeung tingkah paripolah Neng Janti, daek teu daek hate sukma ngarasa rigrig. Komo apana Neng Janti gagancangan balik tangtu diri tu tepung jeung nu jadi bapana. Tantu Neng Janti milu ngabagiakeun ka Bahdira, milu narima pimitohaeun kalayan kabungahan. Naman lila-lila teuing atuh abah maneh teh sukma? Cik ambu emeh ka sukma ngomong kituna teh ari hate mah para mitra. Duka kumaha ambu emeh make ting sareblak rarasaan sagala. Nya sukma ge ngarasa kesel mah. Panasaran sukma hayang geura nyaho we, naha sukma teh ditarima ku sepuna Neng Janti teh tepi henteu. Tema sukma bari retli-retli paneuteupna manco kaburuan. Nya ambu ge gede kamelang atuh ieu teh. Namun ma, kumaha sukma? Upama emut kana kasauran Neng Janti mah yakin sepuhna Neng Janti mah bakal tinga ieu bingaheun kadongkapan ku abah teh. Kapan saur Neng Janti oge boh juragan dula boh ibu mimi. Jalmina bageur somea hade kasemah akur jeung batur. Boa ngabohong Neng Janti nyarita kituna teh sukma? Ambu emeh neuteup seukeut kan jadi anak. Pokoknya ngabohong ambu, ma panjeres nagi si ganu nyanya nakeran geuning. Bisa wae sukma lantaran hayang nyenangkeun hate hidep. Hayang nyuga makeun hidep. Terus henteu terus terang teu belak-belakan nerangkeun kaayaan kolotna nu sanyana. Jeung deui
kumaha mah? Sukma gancangnya meromongan inung nanu canrengse. Bisa wae manehna bener inung bapana Neng Yanti teh bager. Tapi hal eta bisa robah, Sukma. Lantaran kasebutna manusia, pankeun aku owah gingsir. Manusia teh tara langeng dina hiji kaayaan, tara langeng dina hiji martabat, tak itu. Moga-moga batu malah juragan ula sarang ibu Mimi nyaheun ka putrana. Pikeun sepuh nu nyaah ka putra matang tos bakal nurutkeun kana kapalai putrana. Palai naon-naon ge bakal dilaksanakeun. Kukituna, Neng Yanti ge ageung buriat ka abdi. Yakin bakal ditungutkeun kapalaina upami nyata-nyata sepuhna nyaheun ka putrana kitu. Nya moga-moga we kitu kaayanana Sukma tapi omatnya ulah rek sedih teuing ye nya. Ulah rek nalangsa teuing, ulah nepi ka pegat harepan. Mun kanyataan leuwih pahit batan harepan. Lantaran teu salawasna diangen-angen teh jadi kanyataan, Sukma. Ngadengi omongan inungna kitu jep saterusna mah. Sukma teu ngomong deui paneuteupna kosong molongpong. Neuteup ka jauhna dina tungtung hatena mah manehna moal benerkeun. Kana omongan sing sakur omongan jadi inungna harita. Naon dikedalkeun ku indungna memang ngajadikeun karempan keur dirina. Tapi karempan jeung kasalampang eta leungit ngadadak. Mun dirina inget kana sakur omongan nu jadi panutan. Apana Neng Yanti kalayan ngayakinkeun pisan nyebutkeun yen juragan dulah jeung Bumi teh jalma bageur, jalma nyaahan kasasama. Atuh tangtu pamaksudan manehna kalayan merdih ka bapana pikeun ngalamar Neng Yanti teh bakal ngadatangkeun hasil. Numatak nyugemakeun hasil numatak bagja. Keur anteng Sukma diayun aming kulamunan kurunyung ngebah dira datang. Pohara atohna keur Sukma harita. Nya kitu deui ambu emeh, malah ambu emeh nu tadi. Ngarasa ipis harepan nu jadi salakina hasil pamaksudan. Ayeuna mah tibalik para wargi. Nu tadina loba karempan diganti ku muncul rasa kabunga. Bunga jeung atoh pedah nempo nu jadi salaki datang. Katempona teh si ganu hasil maksud make jeung seuri marah mai sagala harita teh para wargi sadaya. Ngaso heula ngaso ngaso ngaso. Jerut Sukma turun kaburuan nyamperkeun bapana. Bah? Hehehe Sukma, kasal meureun ngadaguan abahnya. Cek Bah Dira. Gap kana leungeun nu jadi anak. Kue kesel matubah sareng ke... Oh, salempang sieun di hasil. Cek Bah Dari Bedira bari ngarenyu. Muhun. Hehehe. Hehehe. Tu Bah lah. Tuma, kumaha Bah? Si Abah mani hehehe. Kadi amuran bari naoge? Cek amu emeh bari anger neruskeun sesapu di tepas. Mane mah teu cara si Ujang geulingan. Nah, kitu. Oh, teu milu mapakeun kami kaburuan. Kos kada aja make kudu dipapakeun sagala. Buru-buru kadi kami panasaran hayang geura ngadenge hasilna. Oh, nya sabar atuh heulaanan kami capek keneh ieu teh. Bahdira jeung Sukma gugek dariuk di tepas imah. Sedengkeun amu emeh geuwat ka dapur teu kungsi lila geus ngurunyung deui. Bari mawaci enteh dua wadah lalawuhna make beuleum mah hui bole maheuneut keneh.
Tilu siki diwadahan kana piring seng sok dituna hareupeun maranehanna. Heuleuh. Manicik buruk kitu eta kesang teh abahna. Oh, lumayan heuleum pangcababakan pun euy teh. Keur pantaran kami mah nu geus aki-aki lalampahan sakeudeung-sakeudeung atuh. Balon Bah Dira bari nyusutan kesang nu maseuhan awak. Bah kumaha ditampil teu henteu ku. Oh, ku sebutna yang jadi. Mun. Ngemur ngahehe. Nah, oh, atuh dah yang seuri atuh ni. Lain kasuri kitu, ya. Sok aya-aya wae. Lah kasuri tebu pugu. Oh, aya yang seuri kumaha atuh. Lain teu meunang, tapi kudu nyawa waktu. Harus kudu pada tempatnya atuh, harus pada tempatnya. Leuwih ti heula mah, ya. Abahna kudu ngajawab heula karena pananya kami jeung si Ujang. Kumaha hasilna na lamaran di Ujang teu tarima atawa ditolak? Harita para mitra meni harita teh norolang lir kajang ningang kajang, lir kacang ningang kajang. Neuteup ka Bah Dira di barung kurasa panasaran jeung ngarasa keuheul deui. Memang para mitra sadaya Bah Dira sadatang tas ti imah juragan Dulah Mang Saharita. Estu katempona bangun anu mangih kabung. Suraseuri alangah elenge ngagambarkeun kumaha we jalma nu meunang kabagjaan. Padahal apanan saenyana mah dina hate Bah Dira teh keur ceurik ngalangsa. Keur pohara tunggarana. Nyeri perih alatan dicarekan lak-lak dasar. Diusir bari di sisia ku juragan Dulah jeung ku Bumini. Tapi ayeuna bisa pisan Bah Dira api-apina. Nyanyi wara si janunya meunang kasugemaan jeung kabungahan sanggeus nepungan pibesan. Kalayan tenang nakeran Bah Dira kop nyokot wadah cai leguh minum meningaregot. Cai sawadah tengan sakaligus minum beak sakaligus. Sor dibikin ka Amu Eme. Ku Ami Ame cur di usian deui. Song ku Amu Eme wadah cai dibikin di ka Bah Dira. Regot di Bah Dira minum. Nyesa setengah na eureul Bah Dira teura. Alhamdulillah nuhun Gusti. Nuhun kana kanimatan nu parantos dipaparinkeun ku Gusti Kaji Sim Abdi. Mang pirang-pirang kanimatan nu karaos ku Kaji Sim Abdi Gusti hatur nuhun. Cik Bah Dira bari ngagerejem dina pamuluna mah dina paroman anu suka. Abungah katempona bangun nu bener-bener aya dina kabagjaan. Abuna sugema kam teh nganjang ka juragan Dulah teh. Sugema? Oh bener. Sugang kumaha, sugang mate. Amu emeh neuteup ka Bah Dira dibarengan ku hatena pinuh ku kapanasaran. Hayang nyaho babakuna mah kana hasil nu jadi salaki nganyang ka juragan Dulah. Oh, sugang mate lantaran juragan Dulah rawuh garwana estuning bener-bener bageur. Jeung somea pisan dina narima kami sakitu. Kutan kitunya. Nya kami da mah teu ngabohong sanyanya amunya. Kunya sanggama beli ge kumaha? Yakin apa na ini mah kauninga ku Abah jeung ku ayeuna mah? Yen leres-leres juragan Dulah sareng garwana sepuh ning janti. Jalmi nu sae manah ramah tamah someah kasema pokna. Sukma lain deui ngarasa bagja. Ngadenge kolotna ditarima kalayan kasomehan ku pimito haeunana. Kabeneran atuh Abahna urang bakal bebesanan. Sareng aranjeunna teh ari kitu kaayana mah kumaha tadi da subuhna? Nyugemakeun pokona mah. Daria pokna teh Bah Dira nyarita teu eulem-eulem dina ngabohong. Jadi disuguhan itu tanya. Atuh bungguh we sagala disodorkeun sagala disuguhkeun tuh beuteun kami. Tempo ku ambeuna menimbunna yang kieu. Uluh-uluh nya we geuningannya. Syukur disuguhan mah meureun bangsa ka laharan nu ngareunah bungkul. Nyawa kitu mah warang ngilu tadi teh ka ditu. Di nubung harta ya, aduh segala aya meren. Oh nyanya, aduh bangsa belum sampe. Kulubui boleh teubeuh dirinya mah. Komro sang rajaat mah. Yang belum opak sampe mah, weh di nuk itu mah. Eta emut kena belum opak sampe para mitra dika aja na. Duh. Masih kena kagamar weh, kumaha sengit na, para mitra kumaha rawas na. Opak sampe tuli dibeleum, meres-res digoreng, dibeleum ya para mitra. Aduhnya, teh benten. Memang aroma na benten teh aya teh nu ngabandingan. Aduh. Urang teraskeun.
Tentu we, karena kita na, dan tu payus atau tu pantas nubenghar boga mosbil, ai di mana gerong si gerong, agreng ai sugu bangsa o belum opak sampel, pantu klop tu cocok. Boro abdi mah kawit nama hoream nganyang kadi tu teh, ai pasti gini abah meni di suguhan segala. Naon wae suguhan teh bah? Di suguhan naon atau mana teh abah na? Memeh ngalawalon para mitra bah dira rutret hilakan jadi pamajikan. Jengkaan. Kitu nate bari jeng renyar-renyu sagala kawas nahan pisir yu. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso-ngaso. Kumaha nu kauninga memeh ngawalon. Bah dira rutret heula kanu jadi pamajikan jeung kanu jadi anak, kituna teh bari jeung renya-renyu sagala kawas nunahan piseurieu. Moal beja-beja. Naha kitu? Bareng ambu ame jeung Sukma nanyakeun. Duh, bising kabita amuna jeung maneh di Sukma deui. Ari nu murung. Tina kabitana ge da moal menta, yeuh abahna da ngeus. Aduh, makin nyanyakan segala. Yang nyahwe itu abahna, ngarah itu penasaran. Oh, ragapkan ku sarereha, sayang nyahoma. Nyubuhan cai, lain cai inte, tawa cai herang, tapi ma cai susu, hanit kene, ngebul kene. Pok nate, juragan ulah. Abah manga hatu lumayan, cai susu hatulan abah tak hidup. Bunga abah itu, basa. Ku kami diinum ih menagelas serakala sana karena dikoro aduh sugan mah aita ce kopi susu tas minum sore juragan ulah ngasongkeun kaleng wadah kue kop kami nyokot kue tilu siki sakali nyokot oh pangira wognya basa tas dahar kue teh nikmat naker karasana teh kue pelem meni hipu leh lepok. Tegara satu langna, tas ngadahar kue tekop kami. Kena jeruk garut, pada dipesek dibicin cangkangnya. Amku kami didahar, sahiji. Bisa kaliguskun meni pelem. Amis kareut, bari jeng hasem. Oh, amis hasem, dia kareut. Pokoknya mahese digamar kena jeruk garut. Ten jeruk naon, pokoknya makin juga. Bari tului dibilas, kucau raja cerai. Terus kana buah aroma manis, wah pokona mah bangsa nu ngareuna unggul.
Jebol jual kita ini, juragan istri. Yang itu carogena galih geh bager nanti malah. Nenak di susumu nulih aralus. Hei, palem batan tihra disodorkan ku juragan ula. Ulah nanti ku kami didarnya kebenaran weker kami teh. Hana ang jabah segala beki. Ditawaran kitu am, ditawaran iya am. Kami teh ngadahar susumu teh. Menyem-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 nyem
Nutaya bawa ningan anak tak gitu. Badira, sampurna nakar dina ngabohong na tekago. Manih nasiga nakar nu mangih kabunga, mangih kabagjaan alatan suguhan ku rupa-rupa kadaharan. Anu ngararinah ku juragan dula. Bari cenah mah geninganan pohara someah nanakera. Hade-hade alus budi pamulu someah kasema. Nyaksian kaayan Bahdira harita ngabandungan sakur omonganana ngajadikeun hiji kabunga nu taya watas wangana keur amue. Nu tadina ngarasa wegah, nu tadina ngarasa salempang. Ayeuna musnah taya sesana. Nya kitu deui sukma kabunga jeung kabagja leuwih-leuwih ti indungna. Kabunga manehna atuh hese pikeun dijamarkeun ku omongan. Bagja nu taya hinggana, bunga taya papadana. Geus kasawang we ku sukma mah. Yang dirina laksana nyahiji rumah tama dinianti. Laki rabi bari silih pika cinta kacai jadi salewi kadarat jadi saloga. Bari dina ayak kariduan tidur jadi inung bapa. Matak pantas munti wari kayan sukma gawena nyan renyarenyu bae paranaita sarana sarengi dina sajeroni ngabandungan omongan tibapana. GR namanya. GR gede rasa jenis. Oh, ayo mah percantan nyabahnya, karena kacariusan abli. Weh, te sulaya, deh, sukma. Te nyalahan hidup milih Ninyanti, sajabati Ninyanti lah gelis, yang bohoy nakar kahidup. Oge kolot, sakitu bager, nah, sakitu ramah-tamah, nah. Jadi ramalan orang diterimanya. Weh, malah lebih tinggi tu. Memeh kami nerangkan oge, pok juragan dulah, te kiyo, cana. Manu waktu nak keburu deak, deh, isuka itu amunya orang tuh ikut nendongin teh. Kenya itu ya, sukma. Isuka. Jawabannya mah basi baris saya. Baris kabuka aku awah. Ini mah waktunya kaburubeak. Kaburubeak waktunya. Para mitra sadaya. Dugi ka dia heula carios nyambung. Judulnya nya eta. Duriat kabawa aja. Mang Jaya sapara kancang haturkeun rebu nyuhun laksa ketika binahan. Terutami kasugri ka para wargi, kasugri sareng para wargi, para kaum dangu nu sami-sami ngabandungan dina acara ieu danek ieu. Hatur nuhun kasuhun para mitra sadaya, nila jemar hapuntenna margi seueur kalepatanana kitu. Antas seueur kalepatanana nila jemar hapuntenna ti para wargi. Mangga sapunyare pegat simpai paturai patapang deui wilujeng kantun bae permisi.